Santri tidur, dibangunkan subuh. Ada yang menolak. Ada yang dibangunkan mengucapkan terima kasih. Udah. Alhamdulillah, hatur nuhun, mangga ti payun. Taya-taya namina santri santun. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Faya ibadallah, usini wa iyyakum bitaqwallah, faqad fajal muttaqun. Faqala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimis sholata tarafayn nahari wa zulfa. Wa aqimis sholata tarafayn nahari wa zulfan minal lail. Innal hasanati yudhibnas sayyi'at. Dzalika dzikra lidzakirin. Wasbir fa innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Falaula kana minal quruni min qablikum ulu baqiyati yanhauna 'anil fasadi bil ard fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba'al ladzina zalamu ma musrifu fi wa kanu mujrimin. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bidulmin wa ahluha muslihun. Walau syaa rabbuka laja'alan nasa ummatan wahidatan wa la yajaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk walidzalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqim jeung kudu ngadirikeun anjeun as-sholata kana salat tarafain nahari dina dua tungtung berang al-godata tegesna isuk-isuk wal asya jeung pasosore ai subha tegesna salat subuh waduhra jeung salat duhur wal asra jeung salat asar wa zulfam minal laili jeung dina pirang-pirang waktu jam'u julfatin jamakna lapat julfah ayto ipatan tegesna hiji waktu minal laili dina waktu peuting ail maghribi tegesna salat maghrib wal isya'i jeung salat isya. Innal hasanata sanyana pirang-pirang kahadean kas sholawatil khomsi seperti pirang-pirang salat anu 5 waktu yudhibna eta ngaleungitkeun hasanat as-sayyiati kana pirang-pirang kagorengan ad-dunubas sogo iro kana pirang-pirang dosa nuraletik
Najala turun ieu ayat piman di jelema qabbala anu nyium ajnabiyatan ka awewe deungeun-deungeun. Fa ahbaro mangka nyaritakeun ieu si jelema sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala ngajawab ieu si jelema ali hada nah tetep pikeun kaula ieu faqala mangka ngaduh Kangjeng Nabi li jami'i ummati pikeun sakabeh umat kaula kullihim sakabehna. Rawa ngariwayatkeun hukana ieu hadis as-Saikhani Bukhari Muslim. Dalika ari itu Quran zikro eta jadi pangeling-eling lidzakirina pikeun jelema anu areling. Idotun jadi papatah lil mutta'idina pikeun pirang-pirang nu ngalap papatah. Wasbir jeung kudu sobar anjeun ya Muhammad he Nabi Muhammad ala ada qaumika kana pilarana ti kaum anjeun au ala sholawati atawa kana ngalakonan salat. Fa innallaha sa'nyana Allah la yudhi'u moal nya-nyakeun Allah moal ngalelebar Allah ajral muhsinina kana pahala jelema nu nyieun kahadean bisobri kalawan sobar anit taati kana taat. Palaula kana mangka kunaon henteu pahala mangka henteu kana bukti minal kuruni ti pirang-pirang umat al umamil madiyati ti pirang-pirang umat nu geus kaliwat min qablikum ti samemeh aranjeun kabeh ulu baqiyatin pirang-pirang anu boga sasesana ashabu dinin pirang-pirang nu boga agama wa fadlin jeung boga kautamaan yanhauna anu ngalarang anil pasadi tina karuksakan fil ardi tina bumi fil ardi di bumi al muradu ari anu dimaksud bihi ku ieu palawalakana an nafyu eta nafi ai makana tegasna hanteu bukti pihim di itu umat dalika ulu baqiyah illa lakin angin tetapi qalilan nu saeutik mimman ti jelema anjaina nu geus nyalametkeun kami ceuk Allah minhum ti eta umat nahau geus ngalarang ieu umat panajau mangka salamet wa min jeung ari ieu lapad min lil bayani pikeun makna bayan wattaba'a jeung nurut alladzina saha jalma-jalma dolamun udarolim bil pasadi kalawan ngaruksak wa tarkin nahyi jeung ninggalkeunana nyegah makana perkara utripu anu dibere nu imu dibere nikmat ieu jalma-jalma pihi dina perkara wa kanu jeung aya ieu jalma-jalma mujrimina pirang-pirang nu migawe dosa wa makana jeung henteu aya saha rabbuka pangeran anjeun liyuhlika eta pikeun ngaruksakeun alqura kana pirang-pirang kampung bidulmin kalawan dolim min huti Allah laha ka eta kampung wa ahluha jeung ari ahlina eta kampung muslihuna pirang-pirang anu nyieun kaberesan mukminuna pirang-pirang anu iman walau syaa jeung lamun ngersakeun saha rabbuka pangeran anjeun la ja'ala tangtu ngajadikeun Allah annasa ka jalma-jalma ummatan wahidatan kana umat anu sahiji ahla dinin wahidin tegasna kana agama nu sahiji
walaya jaluna jeung hanteu eureun-eureun ieu jalma-jalma muhtalifina berbeda-beda fid dini dina agama illa man rahima kecuali jalma nu geus ngarahmat sapa rabbuka pangeran anjeun aroda ngersakeun Allah lahum ka jelema al khaira kana kahadean palayah talipuna mangka hanteu beda-beda ieu si jelema pihi dina eta agama walidzalika jeung ku sabab kitu khalaqa ngadamal Allahum ka jelema ay ahlal ikhtilafi ka ahli nu berbeda lahu kana ieu ikhtilaf wa alar rahmati jeung ka ahli rahmat laha kana rahmat wa tammat jeung sampurna kalimatur rabbika dauhan pangeran anjeun wa iyari kalimat la anna yakti arek minuhan temenan aing ceuk Allah jahannama kana neraka jahanam minal jinnati ti golongan jin ail jinni tegasna jin wan nasi jeung manusia ajmaina sakabehna. Ini surat Yunus diawali dengan ayat 112. Tema yang paling mendasar di dalam ayat ini adalah bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala menetapkan kewajiban untuk melakukan sholat. 114 Yunus 114. Maka kata Allah, sholat itu bisa menjadi penghapus dosa. Jadi jangan sekali-kali menyepelekan perkara yang memang itu merupakan kewajiban yang telah ditentukan. Sholat dianggap sepele. Bagi kalian sebagai santri, mungkin mendirikan sholat itu bukan sesuatu yang berat. Tapi bagi sebagian orang mungkin sholat itu berat. Dengan kondisi aktivitas lain, ada yang beraktivitas di jalan, ada yang menjadi sopir, ada yang menjadi karyawan, ada yang menjadi pedagang yang tanggung waktunya, kadangkala sholat duhur, asar menjelang maghrib, macet dan sebagainya. Tapi kalau seandainya santri memang nyaya eta ginu henteu meureun deui santri ge. Poho eta mah tapi. Lain ngahajat teu salat, poho ai sugan teh geus. Ai samaruk salat bisa digabung saminggueun meureun. Padahal teu bisa gitu. Cek Allah wa aqimis sholata tarafain nahari wa julufam minal laili. Dirikeun ku anjeun salat amar parentah lakukan kerjakan olehmu salat di penghujung siang. Ada 3 waktu disebutkan oleh Mufasir bahwa salat yang masuk kategori siang itu adalah subuh, duhur, asar. Jadi subuh teh kaasup karena waktu berang, madak loba nu salatna dina waktu dibatur. Batur. Ada setengah genap aya dibatur kade ulah sok goreng sangka. Di negara nu can merdeka. Subuh 2 rakaat, duhur 4 rakaat, asar 4 rakaat. Terus cek Allah wajulupa minal laili jamu julfatun ayat ipah sebagian tina waktu penting minal maghribi wal isya. Jadi 5 waktu sholat abdi mah pagenep waktu sholat teh jeung tahajud teu kaasup tetep anu diwajibkeun mah 5. Duhur, asar, maghrib, isya, subuh wajib. Tahajud mah teu wajib ngan alus gitu. Abdi mah sok 7 kali sholatnya jeung duha alus.
ngan lain dalam arti 7 waktu diwajibkan sholat, 5 we kekeh wajib. Ada apa dengan sholat? Dalam hadis dikatakan as-sholatu imaduddin, sholat itu penyangga tiang, tiang. Sholatu imaduddin, tiangna agama. Ngan kudu lurus tihang maka deh ulah bengkok. Pageuningan aya bangunan tihangna nyorono heuda pilbeng dan teu bebengkokan kitu. Ngan tihang teh teu kabeh mulus pan seperti ieu ayeuna tihang. Marulus tihang. Tapi tinggali di handap pernah cetak kan teu utuh. Enu ronge ompong. Asok lo nyeri hati. Cek Allah innal hasanati kasolawatil khomsi yudhibna sayyatid dunub as-sogoir. Sesungguhnya perbuatan-perbuatan baik itu menghilangkan, bimana menghapus perbuatan jelek. Mata kudu ngalobakeun perbuatan alus teh. Jadi semakin banyak manusia berbuat baik, semakin kurang dosa yang terdapat di dalam dirinya. Sebab perbuatan baik identifikasinya sebagai bentuk tobat. Jadi jelema salat teh sareng tobat. Matak dina Robbing Firli teh, Robbing Firli, Robbi he pangeran abdi, igfirli muga ngahampura Gusti ka abdi, tobat. Matak dina salat teh tobat sarua jeung jelema, di mana-mana jelema daek salat sarua jeung daek tobat. Sabab salat merupakan bagian daripada tobat. Salah satu bentuk tobat itu adalah daek salat. Nu tadina teu salat jadi daek salat. Abdi mah salat terus tapi teu niat tobat, sabodo teuing kumaha we. Ngan jelas bacaanna dinya aya Robbighfirli warhamni, terus minta ka Allah. Faqala ngajawab Rasul jami umati kulihim, pikeun sakabe umat kaula saha wae nu migawe dosa terus tobat eta jelema dihampura. Dalika ari ieu Quran dzikra lidzakirin. Quran itu menjadi peringatan bagi orang-orang yang menganggap peringatan. Jadi begini, ketika kita berbicara tentang Quran, Quran itu berfungsi adzikra. Quran berfungsi rahmat. Quran berfungsi mauidhah. Quran berfungsi syifa. Quran berfungsi sebagai rahmat. Al-Quran bisa dijadikan sebagai fungsi adzikra, itu adalah lidzakirin, iddotan lil muta'addid. Jadi soteh Quran papatah lamun jelmana ngalah papatah. Makanya terlebih dahulu dibuka dulu diri. Dengan adanya Quran, dengan membaca Quran, hati kita itu sedia pun. Contoh begini, ada orang dikasih tahu, santri tidur dibangunkan subuh, ada yang menolak. Udang, tuhan. Ada yang dibangunkan mengucapkan terima kasih. Udang, alhamdulillah, hatur nuhun, mangga ti payun. Kayak kata namina santri santun. Udang. Alhamdulillahirabbil alamin. Nuhun. Mangga sok tong kawagal. Mangga papayan nu sanes. Ceuk nu ngahudangkeun ari sarek mana? Ah bade sleeping together. Taeta namina santri santun. Saking kusopan di urang mah kitu santri teh. Tara ngalawan. Mus digeuingeun teh, mangga we nu ngageuingkeun teh piwarang angkat gitu. Manehana mah tara miheulaan lengkah hareup deui we hees. Teh saking ku santun. Tolong kebiasaannya tolong dikembangkan terus ya.
tidak akan berdampak sama sekali. Sama dengan orang ketika dikasih nasihat, kalau seandainya dia lagi tidak mood, nggak menerima. Makanya yang terpenting itu, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatun lil mu'minin. Quran akan berfungsi sebagai obat, Quran akan berfungsi sebagai rahmat, Quran akan berfungsi sebagai dzikr, Quran sebagai fungsi sebagai mau'izah apabila ada penerimaan di dalam diri, sudah terbuka dulu. Makanya kalau kita mau menerima apapun ajaran, buka dulu dada itu. Jadi penghalang, langsung tembus. Adem sari. Molongpong dada. Tanu ngakibatkan ajaran tidak masuk, ada yang menjadi halang. Apa diantaranya? Dosa, kemunafikan, raregan, dolim, dan sebagainya. Tapi tatkala sudah menerima dengan terbuka, datang ajaran, datang omelan, datang masukan, datang sentuhan, dia akan tersentuh dengan sendirinya. Kalau tidak ada, makanya harus dipersiapkan itu diri kita dulu sendiri. Sering saya katakan di sini pentingnya melakukan revolusi mental, revolusi akhlak. Akhlaknya dulu dibenarkan. Ada apa dengan lembaga pendidikan seperti ini? Ada satu, bukan hanya sistem. Tidak dijamin hebatnya seorang pengajar dengan baik. Tidak dijamin seorang hebat metodologi dalam memberikan pengajaran. Tidak dijamin materi yang disampaikannya begitu tepat kepada sasaran. Tidak dijamin dengan keoratorasian daripada yang menyampaikan. Tetapi tergantung siapa yang melakukan penerimaan daripada ajaran tersebut. Sama halnya dengan kita malam ini. Sehebat apapun kita menyampaikan ajaran, tatkala yang diberikan ajarannya tidak siap untuk menerima, itu bagaikan melempar batu ke dalam karang. Dia mantul. Mantul itu mantap betul. Mantul. Mantul, balik deh. Deng. Jadi ente bisa plak. Nggak bisa. Kenapa? Karena tadi. Makanya di sini ada yang disebut dengan prosesasi daripada komponen. Seorang kiai menyampaikan, seorang mustami menerima, materinya tepat, metodologinya bagus, medianya oke, terjadi dampak. Quran dibacakan, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa, tidak jadi syifa kalau tidak mukmin. Tidak akan menjadi rahmat kalau tidak mukmin. Kenapa? Menjadi syifa dan menjadi rahmat apabila punya kriteria mukmin. Ada apa di situ dengan mukmin? Ada penyerahan diri. Ada keyakinan yang mantap, ada keimanan yang kokoh. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Udah hatinya udah wajilat udah. Nah, kalau sana tidak bisa. Ngajinya ditarget dengan waktu. Belum lagi ada permasalahan yang hadapi secara individual. Tentu di sini tidak akan pernah nyambung. Makanya sering saya katakan bahwasanya di dalam amal kuncinya adalah satu, ikhlas. Ilmu, pemahaman terhadap amal yang merupakan syarat daripada amal itu sudah Anda kuasai semuanya. Tetapi keikhlasan, ini ikhlas itu bukan perkara gampang. Kenapa dalam proses pengajian itu tidak menjadi sebuah ilmu? Mungkin yang menyampaikannya tidak ikhlas. Atau sebaliknya, yang menyampaikan ikhlas tapi yang menerima tidak ikhlas. Kurang apa ajaran disampaikan di kita? Mubalik begitu banyak di mana-mana. Ya. Di YouTube ada, media sosial ada, media elektronik ada, apapun sekarang dakwah itu tinggal mudah kita mendapatkan. Tetapi kenapa kehidupan masyarakat masih tetap seperti ini? Mungkin, ini mungkin, bukan materi yang tidak tepat, bukan media yang tidak tepat, bukan metode yang tidak tepat, mungkin unsur keikhlasan yang tidak ada. Menyampaikan ajaran mungkin karena bukan dasar ikhlas, tapi ingin kepake, ingin disebut hebat. Yang hadirnya pun mungkin bukan karena dasar keikhlasan. Daripada cicing di kamar sieun, sorangan heng hujan, kumaha lamun aya nu opat beungkeut kalima nyungcung. Kakobong heng nyampeurkeun bari ngeleletan.
di kebon awi luhureunna teh pan kuburan turun ka handap terus ngojai dina kulah kecepet ayo nah, daripada sieun mending kan gabung kan sudah tidak ada unsur keikhlasan. Artinya ngajinya tidak termotivasi, nggak ada motivasi yang jelas. Nah ini makanya penting di sini adanya kejelasan daripada tujuan. Nah Allah menegaskan wasbir ya Muhammad ala qaumika aw ala salat. Bersabar wahai Muhammad terhadap orang kaum-kaummu yang menyakitimu atau karena sholat. Nah ini penting, sabar menghadapi sholat. Kurang-kurangnya menghadapi sholat bagi orang yang berat. Idza qamu ila sholat qamu kusala. Apabila mereka berdiri untuk melakukan sholat, mereka berdirinya itu susah. Kenapa? Tidak ada panggilan. Berat sholat. Makanya sabar menghadapi ketaatan, sabar menghadapi musibah, sabar menghadapi ketaatan, termasuk menghadapi kewajiban untuk melakukan sholat. Harus ada unsur kesabaran. Jadi di samping ikhlas ada unsur sabar. Sabar imamna maca suratna panjang, imam maca surat panjang dah panjang nurug ge ruku sorangan. Cek saya kunaon ruku teh heula. Imam mah latih teu cager cenah eta mah. Sia make nanya batal meureun salat. Cek baturan nah atuh sia make ngomong cenah. Tuh nya sia jadi ngomong batal we. Kabeh sajajar batal. Salat itu ruku lila teuing. Jadi masalah mun teu sabar. Geus baca subhana rabbiyal azim wa bihamdihi 3 kali kunaon imam can cengkat-cengkat keneh. Akhirnya dehem. Imam emosi pan di deheman. Duh dehem sagala sedangi bakal gudang. Batal imamna. Kata kade lah boga imam conge riweuh. Imam teh tahu situasi gitu kan, ngejek-jek ya maca subhanallahil azim 3 kali 7 kali 8 kali kunaon si imam teu cengkat ternyata lain teu cengkat emang bengkung betadina ternyata di mana-mana di imaman ke imam matak milih imam teh anu jeceng ngajak belah nu bengkung. Fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin bisabri ala taati. Sesungguhnya Allah tidak pernah akan menyia-nyiakan perbuatan orang yang berbuat baik, sedikit apapun yang dilakukan akan punya nilai balasan. Sering saya katakan tidak ada satu perbuatan tanpa balasan. Setiap perbuatan pasti ada balasan. Ada perhitungan. Salat seperti apapun akan dihitung oleh Allah SWT. Ngaji sekian jam, ngaji sekian menit. Baca tasbih, baca tahlil, baca tahmid, baca sholawat, baca doa. Sobar tapi sobarlah teh pan urang mung lila baca asmaul husna teh yang setengah nawe entong salapan 44 atau milu tungtung nawe unggul nih. Fa innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak pernah akan menyanyiakan pahalanya orang yang berbuat baik. Seperti apa berbuat baik? Ya tadi pertama, berbuat baik itu saya anjurkan bikas rotis sujud. Santri itu harus seperti itu, memperbanyak sujud, yaitu banyak sholat malam, sholat tahajud, tak tahajud ya,
Ada dua santri di sini, ada sholat tahajud, ada tak tahajud. Yang kedua, bikasratil istighfar, memperbanyak istighfar, astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Yang ketiga, kasratid doa, memperbanyak doa, selalu bermohon kepada Allah. Ya Allah, saya sudah ngaji, ya Allah saya sudah usaha, ya Allah saya sudah upaya, tapi kenapa kemampuan saya masih tetap seperti ini? Terus berdoa. Makanya ayat sebelumnya kemarin disebutkan, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Fastaqim, mufasir mengatakan alal amali bi amri rabbika wa du'a ilaihi. Tidak pernah berhenti istaqim itu, istiqomah, selalu komitmen, konsisten dan konsekuen, kontinuitas. Jadi tidak pernah berhenti dia berdoa. Mau dikabulkan mau tidak, dia terus berdoa. Mau diberi atau tidak, terus dia berdoa. Nah, itu ayat sebelumnya 113 Yunus. Nah, di sini di akhir ayat, innallaha la yudhi'u ajral muhsinin. Allah tidak akan menyia-nyiakan pahalanya orang yang berbuat baik. Perbuatan yang paling hebat di dalam kebaikan itu adalah as-sabru anit ta'at, sabar dalam menghadapi ketaatan. Jadi bukan dalam arti sabar menghadapi ujian saja, tapi ada sabar dalam menghadapi ketaatan. Suruh sholat sabar, suruh puasa sabar, suruh ngaji sabar, suruh sekolah sabar, suruh upacara bubar. Nah itu kan. Jadi dari mulai sabar sampai bubar. Wallahu a'lam bishawab.